Corona nempel di hidung. Islam bukan mengajarkan cuci hidung, tapi Islam mengajarkan ngingsrek cai kana irung. Ya umur 50 tahun wuduna kos kieu. Eta mah noelan irung. Tingali Fathul Wahab, lihat Tikna, Fathul Bari, lihat Fathul Muin, lihat Kifayatul Ahyar, wudu yang baik, cokot cai sasiuk, teuneun hanapun irung, sedot, entong tarik teuing, teuneun di tengah-tengah, jepit ku tungtung curuk, tungtung jepol, awahan sing tarik, woi, jering, genep kilo, corona kabur. Betul, hebat Islam. Corona nempel dina wajah, gosrul wajhi, ngubah banget, corona nempel di sikut. Pemerintah nyuruhnya cuci tangan doang, Islam tidak. Cuci tangan ilal marfaqaini, nepi ka kudu nepi kana sikut. Corona nempel na ceuli, ngumah ceuli. Corona nempel di muk, di kepala, ngumah kepala. Corona nempel dina rorombeuheun. Eta rorombeuheun hese bahasa Indonesiana. Tetangga aing ge kamari datang ka dokter. Dok. Na jak ka dokter mah nyebut tua nyebut aman. Teu aya ku dokter teu aya. Kabeh ge dok. Eta teh lamun dokterna hiji, lamun lobaan mah ngajajar dorok dok. Jadi pas guru pukul eta teh dokter teh. Dok. Ada apa, Bu? Saya punya penyakit, Dok. Penyakit apa? Merombeh. Merombeh. Coba lihat, Dok, belah-belah. Kata dokter itu mah gampang obatnya. Apa, Dok? Menggusruk. Jadi obat merombeh menggusur. Kalau corona nempel di naromehan cokelan koromehan teh kerwudu. Jadi pertanyaan dari saya, di mana diamnya corona buat orang yang rajin wudu? Betul. Yang kedua, ini sesuai dengan pesan Pak Kaposek juga. Wazakaros marobihi kudu loba eling kaau. Ingat sama au. Saya tanya ini tauhid, jawab yang semangat. Nunyian langit saha, nunyian bumi saha, nunyian dunia saha, menurunkan corona saha, nunyian manusia saha, menepikan corona saha, menyagerkan corona saha. Anu ngalengitkan corona saha. Kalau kita semua yakin kepada Allah, kunaon make sieun ku corona, berjuang. Tapi jangan lupa ingat sama Allah. Loba maca Qur'an, loba istighfar, loba maca sholat. Makanya Syekh Dardir, ada yang mengatakan bukan Syekh Dardir, Habib Abu Bakar bin Salim mengarang satu sholawat hebat, ngarana sholawat tibil kulub, sholawat sifat, ya sholawat terlaku gara-gara corona. Ya. Kenapa sholawat ini hebat, Bu? Penyakit apapun bisa sembuh dengan tibil kulub. Yang punya penyakit hipertensi darah tinggi nggak usah khawatir, baca sholawat sifat, sanggup sholat 11 kali, tong eureun lamun can cager, baca sholawat sifat, ya Rob sembuhkan penyakit saya dengan keberkahan sholawat sifat. Serius, Allah yang akan menyembuhkan. Semoga penyakit diabetes, paru-paru, darah tinggi, dan cager-cager, niat baca sholawat sifat setelah selesai sholat 11 kali, minta sama Allah, ya Rob. Kau yang menjadikan tubuhku, kau yang mengirim penyakit kepadaku, kau yang menyembuhkan penyakitku dengan keberkahan sholawat kepada Rasulmu, sholawat sifat, sembuhkan penyakit dalam tubuhku. Allah jamin Allah akan sembuhkan. Bapak-bapak, bapak penyakit atel budung, untuk kudu sholawat sifat, kujawain kotok kecager. Ibu-ibu yang punya penyakit galau, pusing wae, stres, bingung, hati gundah gulana. Sirik, pidik, dengki, ujub, ria, takabur, cahil, taniaya, dendam, nyeri hati, wae kubatur, tenang, hancurkan dengan sholawat sifat. Karena sholawat sifat akan menyembuhkan penyakit lahir, penyakit batin, penyakit johir, penyakit batin, penyakit jasmani, penyakit rohani. Makanya yuk, semuanya keluarkan suaranya. Malam hari ini kita baca sholawat sifat sebanyak, kita baca sholawat sifat sekuat-kuatnya. Kita bacakan sholawat sifat, kita usir corona dari muka bumi Indonesia, supaya Indonesia kembali kehidupan normal. Bukan hanya corona, kita usir penyakit dari tubuh kita masing-masing. Amin. Allahumma sholli ala Muhammadin tibil qulubi wa dawa
iha menta ka Allah wa a Allah wa nurin absori wa liyaliha wa ala yang di belakang jangan diam saja baca supaya nyanggetin banyak yang kurang angkatkan pandangan supaya dikubur Allah berdoa Allahumma salli semuanya ala Allah wa a Allah ni wa shifaiha wa nuril sari wa hiya iha wa ala alihi wa sallim sekali ini semua Allah lihat nyagerkan penyakit orang ala istajib doa na ya Rabb Muhammadin salli wa sallim wa barik nomor katilu pasola kudu rajin sol sing tarik kudu rajin sol sholatnya bukan yang lima waktu saja qobliya badiya sholat tahajud sholat tua sholat tasbih sholat taubat sholat hajat sholat lidap ilbala sholat taubat dan sholat yang lainnya ulah nepi ka masjidna mewah masjidna agreng tapi wahwa horobun minal huda dalamnya nol kosong alias nihil. Coba gua yang ditanya ibu-ibu, bu, ayo di masjid Sukaraya, lamun subuh, ayo 500 kurang, awe. Cicing, siapa bapak cicing? Ibu-ibu, bu, ayo di masjid Sukaraya, lamun subuh, ayo 500 kurang, awe. 400? 300? 200? 100? 50? Ayo salah kisya kemarin, atuh. Hees innalillahi bu boga salaki jam 5 hees kene wae nyopot termos leo jangan naon sih gablek salaki tara sholat subuh emang kadang-kadang sholat subuh ini sholat yang paling memprihatinkan aing ge sedih di kampung aing ge sarua subuh mah kabeukina teh aki-aki jam 4 kuculuk-kuculuk aki-aki 11 senana hejo 11 senana beureum boro-boro sholat make senal ge teu bener canepi canaun ke masjid beledak tidak gore karena tihan kepingsan hudang-hudang 2 jam gak mau nolongan saya tahu hudang sorangan coba hujan kirimis coba mati lampu hudang tidak pingsan aki-aki asup ke jero masjid puluh terak neangan mi dasar aki-aki nyawa perum listrik neangan mi menang mikna berai hurung lampu napan rajin aki-aki mati jero masjid desok ke gorowokan kalau wargi ya dayana ayo gerak kamar ayo na waktu parantos nuduh genjam goblok jam nage paeh deh menegat manuku manupit nuasup manupit mikat manuku cangkurileng nuasup cangkurileng mikat manuku kapinis nuasup kapinis mikat watuku manuku alet masuk nage manuku alet mikat manuku japati nuasup nage japati aing nanya munu adan subuh aki-aki nuasup nage aki-aki deh kujuluk-kujuluk piluan CS na ayo aduh ya imam iya we imam aing mengerti dagor karena pihak ke kepalang sianu adan sianu komat sianu imam sianu tidak kalian borongan imam jadi imam borongan maju pahalo oh aki-aki di tukang kompak tiluan
Sang Haji Miss Jaya lamun di dieu salat subuh kos kitu ceuk aing prekeun 3 taun mah. Bere surat Fatihah yang surat tupang ponokna dah hayang buburu Bali. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wa la antum a'biduna ma a'bud wa la ana a'budu ma abadtum wa la antum a'biduna ma a'bud wa la ana a'budu ma abadtum wa la antum a'biduna ma a'bud wa la ana a'budu ma abadtum wa la antum cek aki-aki surat pondok jadi panjang dina. Wa la antum a'biduna ma a'bud wa la ana ngan lakum teu kapangimbang. Udah tukang nges kesel iwala diwala diira beres sok. Kata yang di belakang bah bah lakum lakum aki-aki karak no eho lakum dinukum walabdor makin kacau. Nah aki-aki udah tukang nges kepalang lah amin deh. Aki-aki gengsi di aminan dua kali ganti suratna. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'thainakal kautsar fasholli lirabbika wanhar. Inna pohodei wae. Inna udah tukang geus kesel. Innalillahi wa kapalang. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ditingali ka tukang aki-aki nu tilu paeh. Bagaimana akan tercipta koriatun taibatun warobun gopur rekuma masyarakat Sukaraya menjadi masyarakat yang kemari pare pera pilu jenawi toto tentem kertora harjo. Namun budak mora di Sukaraya hanya berpangku tangan saja tidak peduli dengan masjid-masjidnya Allah. Hei dengikan budak mora di Sukaraya subhanul yaum rizalul god. Pemuda sekarang akan menjadi pemimpin masa akan datang. Rekuma hasia jadi pemimpin. Namun budak mora di Sukaraya subuh-subuh kene kere kes tibra tidak peduli dengan masjid-masjidnya Allah. Betul? Betul. Alangkah indahnya di Masjid Sukaraya nu shalawatan meme subuh budak anu adan subuh budak anu komat budak. Punten Kang Haji Miss Jaya kesepuhan, kalau memang ada anak muda di Sukaraya yang bacaan Fatihahnya pasihan, ilmu agamanya karena masantren, sekali-kali berikan anak muda kesempatan untuk tampil memimpin sholat subuh supaya ayah estafet kepemimpinan ayah no kolot gering jeng maut ayah gantina baru akan tercipta koryatun taibatun warobun gofur. Betul. Saya minta panitia nggak ada kegiatan bagi-bagi. Lamun ayah kegiatan bagi-bagi ceramah mau bener so mau bagi minuman erenela minimal lu buka bagi minuman tengah dengan ngaji. Betul bu? Nggak akan benar kalau ada kegiatan. Jangan dibiasakan lamun ker ceramah ayah buka bagi berkat, cai, kopi. Teteh kebiasaan goreng gitu deh. Tuh aing jadi pohoi gara-gara buka bagi. Hei, anak muda ini adalah tumpuan bangsa. Betul? Budak mora ayeuna beda jeung budak baheula, Bu. Budak baheula mah budak morana boro-boro ngadenge suara guru, ngadenge lengkah guru ngadegdeg. Budak mora ayeuna, ka kiai menta seuneu. Kata jeneng teh sakalian yang rokokna teh goblok sih. Hei, catat, saya berani bersumpah demi Allah wa Rasulih. Yang namanya Haji Entis umur nges 41 tahun demi Allah sepanjang inget can pernah wani ngaliwatan bapak aing jalan hareup. Takut saya dengan ayah saya daripada aing kudu ngaliwatan bapak jalan hareup kajeng teu jadi ngaliwat. Beda jeung budak ayeuna bapakna keur ngarokok bari ngopi cingkat hareupkeun kolot tur kolot kadupa jumpalik bapakna ngageledak anu kudu dileret sorry beh eta geus bari disepak atuh babe sisi jalan wae. Masih mending nyebutna babeh ka bapana bokap. Aya inungna nyokap. Aya akina nyakop. Datang ninina nyokep. Da eta salah inung bapana kene pan kadang-kadang keur anyar panganten mah bahasana sok romantis-romantis. Pamajikan ka salaki nyebutna teh Aa, salaki ka pamajikan teteh, Aa teteh, ayah, ibu, mama, papa, mami, papi, ami, api, mih, bihun bisa kitu. Anyar panganten mah bahasa teh pan kuat dicandel-candel. Salah kirek ka dapur ge ulaheun ku pamajikan. Ulah aa bau acuk. Nyebut asup ge kuat acuk.
Bukan ai panganten anyar mah letah awet teh ngaredak monokan. Nyebut kancing lesot ge anjing cot. Naon sih anjing cot kancing lesot? Oh, Ibu. Pengantin baru dulu saya pengantin baru dengan istri saya. Oh, boga payung dua usum hujan, payung teh hayang hiji we. Kajen pas sedak-sedak oge. Lompang mapai galengan pamajikan peperekat kana leungeun ka genteng leungeun aing nyengir. Lompang mapai galengan ai sorodot cupali teragrag. Ngomongna teh cadel aa eupis. Atuh aing jadi cadel uah uah uah. Anyar pangahan teh. Makanya anak muda sekarang beda dengan anak muda yang dulu. Punten bah, budak baheula mah ada boro-boro kudu raka ku pamali geus sieuneun. Ingat bu, baheula mah aya pamali kasep tong cicing ngalawang panto siapa mali bisi ngolong jodoh. Makanya sampai hari ini yang namanya Haji Entis mikirna ge 7000 kali aing teh hayang ngolong teu buguh ngalawang panto. Atuh naon sih ngahalangan batur. Kasep tong ada ceker hayam, ingat teu bu? Pamali sia bisi tulisanna goreng. Makanya sampai hari ini nungarana Haji Entis aing teu buki ceker hayam eueuh dagingan. Kasep tong adar cau pangsisina bisi hirup disisikeun batur, tong adekan lincah bisi dituding maling, tong heheotan di jero imah pamali bisi teu boga uyah, tong ngeureutan ku peuting-peuting bisi loba panyakit, entong sasapeut tengah peuting bisi hese milik, entong lalangiran ngadar asem ti peuting bisi paeh indung, entong ngintip bisi bentilan, entong ngadieukan bantal bisi bis. Nawarar. Neng, mohon maaf, dulu tidak ada TK, tidak ada PAUD, sekolahan langka, universitas geting di mana boa, tapi orang tua dulu hebat ngadidik anak. Enggak ada anak gadis keluar maghrib, betul bu? Baheula mah lamun aya budak parawan keluar maghrib ka rasa desa ti urus salamur geunjleung saalam, bapana era inungna wirang aib untuk keluarga. Itu hebatnya orang tua dulu. Mun aya budak parawan keluar maghrib bapana mulak cangkeng bari molotot, panona beureum jeung beungeutna. Geulis parawan-parawan siap keluar maghrib balik siap besi dirau kelong, inget tuh bu? Budak parawan baheula mah sieuneun ku kelong. Parawan ayeuna kelongna diuda-guda eta pan kelongna mau motor vario, kelongna mau motor ninja, komo lamun aya kelong mau mobil Honda Jazz. Wah, diuda pan itu kelongna loba atuh si itu. Kenapa sih orang tua dulu hebat ngadidik anak? Kenapa orang tua dulu sukses ngadidik anak? Catat, orang tua dulu beda dengan orang tua sekarang. Nu baheula mah kolotna letahna seu. Sintarik-sintarik nu baheula mah letahna seu. Kunaon make seukeut sabab loba ji. Jigo. Jikir. Nah si meni pajauh-jauh tuh jikir kana jigong. Kenapa orang tua dulu lidahnya tajam karena banyak cik? Kunaon kolot baheula mah loba jikir, baheula mah eueuh nu ngaganggu cik. Baheula mah handphone eueuh. Telepon eueuh. Android eueuh. Facebook eueuh. Twitter eueuh. Instagram eueuh. WhatsApp eueuh. YouTube eueuh. Ada listrik lah eueuh atuh baheula. Baheula mah aya TV ge hitam putih, bahnya. Burungna geus make listrik make aki. Lamun akina rek beak teh gambarna teh nyiut teh ngaleutik. Baheula mah TV teh ngaruksak umat Islam. Acara TV teh nganukur hiji bah, TPRI. TPRI mah teh ngaruksak umat Islam. Atuh rek ngaruksak kumaha jam 8 hurung jam 10 rumek deui. Jam 12 hurung jam 2 paeh deui. Ayeuna mah acara TV ti jam 1 nika jam 1 muter teureun-eureun, banyak TV menghancurkan umat Islam, banyak TV mengganggu umat Islam, bahkan banyak acara televisi yang mengkafirkan umat Islam. Acara TV lain hiji dua, ayeuna mah TVRI, ANTV, TV One, Metro TV, Global TV, Trans TV, Trans 7, RCTI, RTUC, RTUK, RT Yadi, RT Maman, RT Engkos, RT Solihin, nepi ka RT Badu aya di dinya. Nauzubillahi min. Orang tua dulu mah lidahnya tajam loba jikir. Baheula nutuan pare dina naon? Nutuan pare dina naon? Nutuanana make naon? Eta nutuan pare dina lisung make halu, kolot baheula mah bibirna jikir. Makana pantes parena jadi pare barokah, beasna ge jadi beas berkah. Saeutik mah loba nyesa dihakan teu jadi panyakit.
Marinutuan parete dina lisung make halu. Sallallahu salamullah ala Rasulillah. Sholat jadi beas, beasnya diasupkan karena bobokok, dikelek karena cangking, lompat kasusukan rek ngumah beas, naon ngarana ngumah beas teh? Bari ngisikan teh kolot baheula mah jikir, wazana da kitu ngisikan. Tawazana bismillah wa bil Rasulillah wa kol beasna bersih, bawa balik ke imah nasa kalian jeng cai beas debesi salakin aman teh cai susu oh tinggal cai beas eh di bulan nepi ke imana asupkan karena asupan lain magikom asup bari ngahurungkan disana dinanawan hau komo usum hujan pas gil seluh bararasih lilah kasak nate diupane hau tekunin ini kepoh kepoh ayo hurung hentel leho segede bohlam dakar saleh sama atau leho apa belit yang mehong bari banget ini atau mungkin rusak gitu nggak sasak seetik sangona tuh kebun karena dulang anu dulang mas semplek sawre gigir nama keseng dagain sebelah geberan make hihir eta teh ngakel ngarana teh lamun inung simkuring keur ngakel abdi mah di mana-mana ge sok lumpatan lamun inung keur ngakel teh abdi mah sok cicinge gigireun dulang kingsruk eta nu ngontung-tungna diketuk-ketuk make uyah haneut-haneut ngeun bae digeberan teh make hihir ilahi sa minal afati wa nimal wa min wa min samunina dulang ngetungtung di kepel-kepel ku inungna wabin kena bir budak bari pabelit jeng leho bisa kudu maki uya dan gak jasin Allahumma salli wa sallim wa barik. Pantes orang tua dulu lidahnya tajam budak lagi nurut boro-boro kodoraka ku pamaliki siunun budak bahala aprak-aprakan lain ke pasar malam lain ke warnet lain ke Indomaret tapi ngaprak lagi ke ustad ke kiai ke pasantren ke madrasah ke masjid naon sababna orang tuanya lidahnya tajam kunaon make tajam karena banyak jikir timimiti nutuan pare nepi ka ngawapan anak kolot bahala majik jik mentak orang tua dulu malah ingan ukur ngurus budak tapi bisa jadi dokter spesialis anak bahwa lama ngubaran arti ku dokter ku inung lagi cagur beledak budak tidak gorekan hati yang listrik benyol sakit bola kasti karena diubaran ku dokter nyokotnya buk inung nak besok benyol nak bari maca bismillah 2 jam kempes betul budak nyeri panon taran yang ngan instor jeng pisin nyokotnya daun seru asugen kena cak celakin kena panona atau diletak kuletak inung nak bari maca bismillah 3 jam sembuh betul bahwa lama budak rafet gudawang baloboran ku getih ayah nama riwe lulumpatan ka dokter minta dijahit bahwa lama budak rafet gudawang baloboran ku getih inungna jadi dokter lumpat pipir imah nyokot daun babadotan gecek ku inungna ciduhan apalkan 2 poe garing nepi ka ciduh inung jadi betadin bahwa lama budak batuk wae penting batuk barang batuk isuk batuk sore batuk teren-teren gak pernah cari dekosin gak pernah cari laserin dokter anak mah mahal namun budak batuk teren-teren inungna jadi dokter lumpat ke dapur nyokot cikur ngora gayem ku inung nak nges lemes bawalkan kana bir budak tilu poe pae nah tuh mah nge cager wae eta mah penyakitna parah paru-paru basah bahwa lama budak beteng nak kembung asup angin jadi beteng tarane angan diapet yang dialek tolak angin matu wawuhun lamun budak beteng nak kembung jadi beteng inungna jadi dokter lompat ke dapur nyokot minyak tanah inget deh mah bahwa lama nyari beteng ku minyak tanah neng aing keur leutik inget nyari beteng inung lompat ke dapur nyokot minyak tanah kusapan ku minyak tanah untungnya beteng aing jadi duruk minyak tanah bari dibacain doa doa naga lain kulhu lain palak binas lain ayat kursi lain fatihah lain salawat sifa bahwa mah jampe naga jampe kolot yang jawokan tapi Allah teringali jampena tapi Allah melihat ibunya yang tulus ikhlas mencintai anak tidak ada cinta yang sejati kecuali cinta ibu terhadap anak tidak ada cinta yang abadi kecuali cinta ibu terhadap anak tidak ada cinta yang tidak akan pernah luntur kecuali cintanya ibu terhadap anak
Betul. Beri diusapan teh gue indungna di jampe, jampe neket jelas. Satakok tuwun. Inyuk talina. Di dahar di beuweul hitut jadina bro cageur nyari beuteungna naon sababna letahna seu letahna seu kunaon make seukeut sabab loba cik kenapa loba jikir sabab eueun nu ngaganggu cik dan hebatnya orang tua dulu anak teh dididik agama dileutik diwaukeun jeung Allah jeung Rasul diwaukeun jeung agama makana geus gedena ge akhlakna akur jeung agama. Beda dengan sekarang, loba nu ngaku Islam tapi teu wau jeung Islam. Loba nu ngaku agamana Islam tapi tidak kenal dengan Islam. Orang sukaraya ngaku Islam tapi boro-boro ditanya hukum Islam. Tasawuf, fikih, tauhid, ilmu tajwid, ilmu faraid, ilmu mantek, ilmu bayan, ilmu arun. Kadang-kadang orang sukaraya ditanya bulan Islam, loba nu teu nyarahoeun. Betul? Namun ditanya bulan Masehi mani nini aki-aki ibu-ibu bapak-bapak apal kabeh da ahli ngiridit. Hiji bulan Januari. Coba bareng. Geus Januari. Bantuan teu sia teh. Pokona nu teu mantuan didoakeun sia balik ti dieu bisul dalapan. Hiji bulan Jan. Sia disia ku bisul mah. Geus Januari, beres Februari, geus Maret, beres April, sudah Mei, geus Juni, beres Juli, terus Agustus, geus September, beres Oktober, setelah November, apal kabeh. Pantes aya nama budakna ge diaranan teh ku bulan Masehi. Ngaran Islam mah geus teu laku aya mah. Masitoh asam urat. Khadijah biijah darah tinggi Fatimah maot kamaya nyarkeun aya nama ngaranna teh keren lahir bulan Januari si Januar lahir bulan Februari si Febrianti lahir bulan Juni si Junianti lahir bulan Juli si Julia lahir bulan Desember si Desi lahir bulan November si Novi lahir bulan Oktober si Octavia lahir bulan September si Septi lahir bulan April si Aprilia lahir bulan Agustus si Agustini lahir bulan Maret Maerot abu-abu Maerot lahirnya bulan Maret juga. Tapi yang saya sedih lamun orang sukaraya ditanya bulan agama nasorangan ditanya bulan nabi nasorangan ditanya bulan nabinya sendiri ditanya bulan Islam bulan Hijriah bulan yang diagungkan Sayyidina Umar bin Khattab di Madinah demi kejayaan kemuliaan dan keagungan umat Islam loba kene orang sukaraya nu teu arapalen jeung bulan Islam coba ku aing dites penting ieu hiji bulan Muharram bareng geus Muharram oh hebat sapar nge sapar mulut kayak kokom bulan naon sih mulut ayo di dia ayah di kokom ayah di mimin di momon di ijah di titin di ois di imas ke arah ya kene di dia arah ya kene nanti ayah menges para raih oh bulan mulut mulut mah bulan orang sukaraya Robiul cintari-cintari Robiul mas Robiul awal beres Robiul akhir Rajab nah yang jadi terakhir yang nganduin di mulut karena Rajab mending ngajo Jumadil mas Jumadil awal beres Jumadil akhir mas Rajab roh bah di Islam ayah bulan roh emang ayah doa Allahumma barik lana fi Rajab wa roha sa ngesaban Ramadan nges Ramadan lebaran ajigana budak mora eta anak tukang hayam sih eta hayang lebaran wae sia mah sa sawal nggak sawal hapit di Islam aja bulan hapit hapit mah bulan orang jongol
Zulhijjah. Wah bener mah bulan Islam diacak-acak ku saya teh. Iya bulan jadi ngaradak 11 bulan iya tuh. Zulqa'dah, geus Zulkaidah. Aya teh bukti bahwa orang sukaraya teh nganukur ngarap ku Islam tapi teu wauh jeung Islam. Boro-boro ditanya hukum Islam tasawuf fikih tauhid anu tajwid anu faraid, sia ditanya bulan Islam diaprak-aprakan keneh. Gajeun lah bulan mah bisa ngapakeun. Tapi ada yang paling sedih menyayat hati, ada yang paling memprihatinkan. Saya sebagai mubalik merasa sedih. Loba umat Islam mengaku umat Nabi tapi teu wauh jeung Nabi. Muludan mah tiap tahun gegap gempita petasan dihurungkeun, tenda disewa, mubalik di mana-mana diondang. Tapi loba kene nu ngaku umat Nabi tapi teu wauh jeung Nabi, loba nu ngaku umat Rasul tapi teu wauh jeung Rasul. Catat, masih kene loba umat Nabi Muhammad tapi teu wauh jeung Nabi Muhammad. Gara-gara TV jeung handphone, umat Islam wauh kene ka artis daripada ka Nabi. Ibu-ibu nanya hok kene kasih A daripada kasih Rina Ali. Bapak-bapak nanya hok kene kasih Andin daripada kasih Siti Khadijah. Nyaho kene ka Dewi Persik daripada kasih Siti Fatimah. Nyaho kene ka Ayu Ting Ting daripada Siti Aisyah. Budak ngora nyaho kene ka Ahmad Dhani daripada ka Nabi Muhammad. Nyaho kene ka Ariel Peter Pan daripada Sina Usman. Tasya budak nyaho kene Upin Ipin daripada Hasan Husain. Betul? Betul. Coba ku aing dites ya. Iya bener urang diwauh ka Nabi apakah artis? Coba saya tanya. Ari anak Nabi Muhammad di Siti Khadijah aya baraha? Genah, dua. Dua mah anak babasia meureun. Nabi Muhammad di Siti Khadijah dua. Genah, dua. Opat. Delapan. Tujuh. Dua belas. Ya emang anak Nabi rek main bola. Kacau. Coba saya tanya, ari anak Ahmad Dhani di Simaya aya baraha? Aya tilu. Hiji. Dua. Tilu. Cuih, ya nyaho gitu. Giliran ditanya anak Ahmad Dhani aya tilu apa kabeh, giliran tanya anak Muhammad aya 7, aya 11, aya 12, aya 100 eta. Geus lah, penting ieu simkuring ceramah sederhana we. Ilmu dari saya pulang ngaji ieu kabeh nu hadir wau jeung anak Nabi. Setuju? Setuju. Balik ti dieu elmuna nyaho anak Nabi. Setuju? Setuju. Yuk babarengan supaya Rasul bangga penting ieu. Anakna wau, umatna wau jeung anak-anak Nabi. Hey, anak Nabi Muhammad di Siti Khadijah aya genah. Sing tarik aya genah. Kurang hitung hiji-hiji Siti Roh. Kata saya jemput Rukmini ya. Anak Nabi Rukmini. Hiji Siti Rukhoy, dua Siti Zahe, tilu Umukul, opat Siti Fa, lima Abdul Qob, Qasim. Oh dia jenis ya. Bang tarik na pang salah na. Muni pede, oh dia. Nah, ini waktunya sebentar lagi kita berhenti. Terus gentong. Cantik di. Terus siapa ke angkot ke angkot. Bu, balikan di hiji Siti Rukhoy, dua Siti Zae, tilu Umukul, opat Siti Fa, lima Abdul Qos, genep Abdu. Ayah hiji di anak Nabi, ngarana Ibrahim. Tapi Ibrahim bukan lahir dari Siti Khadijah. Ibrahim lahir dari istri Rasul yang paling cantik jelita orang Mesir, pemberian Raja Mukaukis, nama ibunya Siti Maryah Kiptiyah. Coba ku aing ditanya deui. Hey! Lahirna Kanjeng Nabi 12 Rabiul Awal tahun Gajah 20 April 570 Hiji Masehi. Coba saya tanya. Ari maotna Kanjeng Nabi tanggal baraha? Nah. Maut Kanjeng Nabi tanggal baraha? 12 April. Eta mah maut Akisia kamari meureun. Kanjeng Nabi 12 April. Wafatna Kanjeng Nabi tanggal baraha? 22.
Udah-udah babarangan deh supaya hafal. Wafat Kanjeng Nabi tanggal 12 Rabiul. Sing tarik 12 Rabiul. Poe sen waktu duha. Nah, sia salah meneh kompak gitu atuh. Gara-gara sia teh jadi gagal lain ceramah. Balikkan deh wafatnya Rasul tanggal 12 Rabiul. Poe sen waktu duha. Dikuburkeunana malam Rob. Umur Kanjeng Nabi 63 tahun leuwih 4 poe. Jadi Kanjeng Nabi umurna 63 tahun leuwih 4 poe. Catet umatna moal leuwih ti eta. Umur Kanjeng Nabi 63 tahun leuwih 4 poe. Umatna moal leuwih ti eta. Makana awas. Mun penting ayeuna aya nini-nini. Umur nangis 63 tahun lebih 2 poe. Nah, 2 poe deui. Mae ulah nyumput, Ma. 2 poe. Mae 2 poe. Nini-nini ngadege. Hanya kalau yang hadir ngaji. Di umur aing jadi 2 poe deui. Pokona emak 2 poe deui bakal menang milik anu gede. Amin. Hirup deui nya. Eta teh bukti bahwa orang ngaku umat Nabi tapi enggak kenal Nabi. Beda jeung budak baheula umur 3 tahun teh geus wauh jeung Allah, gogorowokan di imah, di madrasah, di masjid. Allah wujud kidambako moho semua kia moho inamsihi wadaniyan kuta kiroda ilmu haya sama basokalam kodiron muridah aliman hayan tahun geus wauh jeung malaikat Jibril Mikail Isrofil Israil munkar budak baheula mah umur 6 tahun geus wauh jeung Nabi. Saya sudah kenal dengan Nabi 6 tahun. Memeh magrib teh asup ke masjid bari nyekel mik gogorowokan salemur kadengeun Nabi urang sarerea Kanjeng Nabi anu Muhammad Arab Quraisy bangsana Ramana Said Abdullah Ibu Nasiti dilahirkan Nadi Wengi Senen tapi budak ayeuna ge arab paleun deui ngan beda lagamna ayeuna mah Habib saya ngarang siiran menggap gempita sa Indonesia budak apalan di Nabi. Mudah-mudahan seluruhnya anak-anak kita akhlaknya akur jeung Nabi. Rohatil at ya rutas tu pelayalil aulidi wabari unuriyadu mema'ani amadi wabari unuriyadu mema'ani ahmadi pelayalil. Yang hafal keluarkan suaranya Abdullah Aminah ibundanya Abdul Muttalib kakeknya Abu Talib pamannya Khadijah istri setia Fatimah putri tercinta semua dari Quraisy ternama inilah kisah Rasul yang penuh suka-duka oh penuh suka-duka oh penuh suka-duka mun budak dileuti bau jeung Nabi geus gedena akhlakna akur jeung aturan Nabi di poe kiamat menang syafaat
dan bersama orang tuanya masuk surga bersama Nabi insya Allah. Bu, saya minta jangan dulu bubar sebelum ditutup doa. Gagana acara mau balik turun mau hadir KB baralik nu nga doa diharap kiyoy sorang nu tadi mah tulang, nu tadi mah kulit, nu tadi mah daging pulang nepi ka tulang diletakkan, daging digegelan, kulit digeregetan airek dibere sumsum siya baralik nu nga mah sumsum jero tulang adu'a muhul ibadah, doa teh sumsumna ibadah. Jadi jangan dulu pulang sebelum ditutup nu balik tihola dileg-leg juri ya kudu diancam wae. Bu, sebelum saya akhiri, saya kasih oleh-oleh. Jadi 2 tahun sebelum umroh, saya dapat bertemu dengan ulama besar di Mekah. Di Rosefa, ngarana Said Ahmad bin Muhammad bin Alwi Al-Malik Al-Hasani. Saya kalau ketemu ulama besar, hanya 2 yang saya minta. 1, minta nasihat agama. Yang kedua, minta wiridan. Dibere wiridanana istighfar. Nyahuan aing loba dosa. Hari ini istighfarnya kusimpuring rek bibikeun ka urang dieu. Saya tanya kepada Syekh, "Ya Syekh, jam naon ieu istighfar?" Beliau menjawab, "Saha jelema nu maca istighfar ieu dosa naon ge dihampura. Dosa sagede naon ge dihampura dan dosa sebanyak apapun dihampura." Hayang teh istighfar. Saha jelema nu maca istighfar ieu dosa naon ge dihampura. Dosa sagede naon ge dihampura dan dosa sebanyak apapun dihampura. Amalkeun, geus magrib 3 kali, geus subuh 3 kali. Lamun teu sanggup geus magrib 3 kali. Masih kena sanggup terus maghrib 3 kali, terus maghrib sekali. Masih kena sanggup terus maghrib sekali, memeh es daripada nyonyok handphone baca sekali. Masih kena sanggup, aku masih ya wet. Tapi amalkan, hukum kajian pakai iPhone, wah tuh. Mudah-mudahan bisa diamalkan, amin. Nu hayang ijajah istighfar, sadayana keluarkan suara. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullah. Rabbi ya sakur. Astagfirullah. Rabbi ya sabur. Astagfirullah. Rabbi ya ghafur. Astagfirullah. Min kulli gurur. Sekali deh supaya apa? Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullah. Rabbi ya syakur. Astagfirullah. Rabbi ya sabur. Astagfirullah. Rabbi ya ghafur. Astagfirullah. Min kulli gurur. Orang nazomkeun, orang lagamkeun. Orang Sunda mah lamun dilagamkeun sok tereh apal. Budak santri pakeun Alfiyah Ibnu Malik 1002 bait timriti yaqulu dinazomkeun mah apal. Urang nazomkeun, sirana karangan saya pribadi. Astagfirullah Rabbi ya syakur. Astagfirullah Rabbi ya sabur. 2 kali. Astagfirullah Rabbi ya sakur. Astagfirullah Rabbi ya sabur. Astagfirullah Rabbi ya ghafur. Astagfirullah min kulli gurur. Astagfirullah Rabbi ya ghafur. Astagfirullah min kulli gurur. Sadayana astagfirullah Rabbi ya sakur. Rabbi ya sakur. Astagfirullah Rabbi ya sabur. Sakali deui. Astagfirullah. Rabbi ya sakur. Rabbi ya sakur. Astagfirullah. Rabbi ya sabur. Rabbi ya. Nu kadua kencengkeun suarana. Astagfirullah. Rabbi ya ghafur. Rabbi ya ghafur. Astagfirullah. Min kulli gurur. Astagfirullah. Rabbi ya ghafur. Oh.
angkatkan tangannya. Malaikat dan Rasul aminan penting iya. Aminan doa abdi kusadayana. Ya Allah Gusti, amin. Abdi hampura. Dina sadaya. Na dosa-dosa. Jantengkeun abdi. Jalmi bahagia. Bahagia dunia jeung akhiratna. Jantengkeun abdi. Jalmi bahagia. Bahagia dunia jeung akhiratna. Istighfar. Astagfirullah. Rofiya sakur. Rofiya sakur. Astagfirullah. Rofiya sabur. Rofiya sabur. Astagfirullah. Rofiya sakur. Rofiya sabur. Astagfirullah. Rofiya sabur. Sobur astag Rabbi ya Ghafur. Rabbi ya Ghafur. Astagfirullah. Min kulli gurur astag Rabbi ya Ghafur. Rabbi ya Ghafur. Astagfirullah. Min kulli gurur. Apa ini sadayana? Ya Allah ya Rabb biya ilahi lindungi abdi ku rahmat Gusti. Jauhkeun abdi ti siksa Gusti. Dibungahkeun ku syafaat Nabi. Jauhkeun abdi disiksa Gusti. Dibungahkeun ku syafaat Nabi. Istighfar. Astagfirullah. Rabbi ya sakur. Rabbi ya sakur. Astagfirullah. Rabbi ya sakur. Rabbi ya sakur. Astagfirullah. Rabbi ya sakur. Rabbi ya sabur. Rabbi ya sabur. Astagfirullah. Rabbi ya ghafur. Rabbi ya ghafur. Astagfirullah. Min kulli ghurur. Astagfirullah. Rabbi ya ghafur. Rabbi ya ghafur. Astagfirullah. Min kulli ghurur. Angkatkan pandangan. Di mana simkuring nyebut gelapan ya Allah, tumpulkan sirah, perempuan panon, husukkan hati. Sok kurang dijeritan ka Allah. Saya yakin tempat ini anu berboga masalah, anu boga kahayang, anu boga cita-cita, yang punya keinginan, ada yang punya hati gelisah, anu punya unek-unek, kurang curahkan ka Allah jeung ka Rasul. Mudah-mudahan malam hari ini Allah mukakeun 7 pintu langit Allah untuk menghadirkan doa kita. Saya yakin malam hari ini sukaraya dikulingan kumiliaran malaikat-malaikat Allah. Saya yakin Rasulullah baginda Rasul hadir pada malam hari ini. Doa nu diaminan ku Rasul jeung malaikat mustahil ditolak Allah Subhanahu wa taala. Sakali di saat saya menyebutkan lapar ya Allah, tumpulkan sirah perempuan panang husukkan hati, sok masing-masing ngadoa ka Allah, bejakeun kuluh kesahna, bejakeun masalahna, bejakeun kanyerina, bejakeun kahayangna, bejakeun dosana, dan bejakeun unek-uneknya. Insyaallah pulang dari sini doa kita dikabul Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Rasulillah ajmain. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al-'azhim sultan. Allahumma ighfir li. Hadirin, bisa nu pernah nganyanyarikeun nu bapa ilek inget di dosa. Bisa nu pernah nyantak ka nu bapa inget-inget di dosa.
Bisa anu pernah nganyanyir inung bapa ingat-ingat di dosana. Bisa anu pernah menjatuhkan air mata orang tua ingat-ingat di dosana. Ridallah biridul walidaini, karidon Allah tergantung karidon jadi inung bapa. Sanajan penting dipake tahajud, borang dipake puasa, mama haji umal tahun, tiap umroh tiap bulan, sodakoh miliaran, pengajian teureun-eureun, tapi kalau nganyerikeun hati inung bapa, demi Allah, 7 pintu surga ditutup ku Allah hadirin. So, ingat-ingat dosana. Bacakan doa khusus untuk orang tua kita malam hari ini. Mudah-mudahan doa petikin bapak ngapus dosa-dosa orang kaya emang bapak. Allahumma gfirli zunubi wali walidayya warahamuhuma kama rabbayani shaghira bi barakatin nabi bi mujizatin nabi bi syafaatin nabi bi barakati sahri maulidin nabi asil maqasidana. Ya Allah, mangga ngadoa masing-masing. Nuboga kanjeri bejakeun, nuboga kahayang bejakeun, nuboga masalah bejakeun. Bila perlu jatuhkan air mata, cai panu nu bapa ngomong hareupeun Allah bahwa urang bener-bener yang dikabul doa. Malaikat dan rasul mengaminkan doa kita. Allah membukakan 7 pintu langit menghadirkan doa orang. Mudah-mudahan doa malam hari ini menjadi doa yang paling mustajab di antara doa-doa orang. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, kabulkan jamaah saudara ya Allah. Istajib doa melatak korutan, isma doa ya Allah. Sami ulali wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa dakhilna jannata mal abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bacakan Fatihah khusus kamu orang tua kita nu aya keneh panjang umur putus daya kangge rahmat dan magfirah dalam kubur alah dunya wa kullun yatim salya ila hadratil habib Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fa ila arwah ila kubur susur abina wa ummina wa farallahu junubahum mastataru yubahum ijal kubrohum rodatan min riyadi jinan wa la tajal kubrohum hufratan min hufari mihon al-fatiha. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka Na'budu Wa Iyyaka Nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta 'Alaihim Ghairil Maghdubi 'Alaihim Waladdallin. Rabbi Ighfirli Wa Liwalidayya Amin. Kabul, kabul, kabul. Mudah-mudahan doa kita dikabul Allah, istighfar dari Allah. Ya kampung jadi kampung mubarakah, kampung mubinuh pulautan rahmat, kampung yang penuh dengan lautan maghfirah, jadi kampung yang qaryatun thayyibatun kabul. Eis, ulah apa bubar? Masih kene ayat pembacaan ayat suci Al-Qur'an. Nanti adik saya dari Cimande, Kiai Haji Agus Burhanuddin, ngemedongkap ke Pegatku jalan mau macet. Nah, lubar. Itu saja, ieu kampung jadi kampung nu barokah. Amin. Kampung nu penuh ku lautan rahmat, kampung yang penuh dengan lautan magfirah, jadi kampung yang qaryatun thayyibatun warabun ghafur. Para kiai, ustaz, ajengan sadayana panjang umur sehat walafiat, aparatur pemerintah, Bapak Kapolsek, RT, RW, lurah, semuanya Allah berikan jasmani rohani. Mudah-mudahan Bapak Kepala Puskesmas oke Allah berikan panjang umur sehat walafiat. Hadirin operator kirang dilangkung ngapunten hadanallahu wa yakum ajmain billahi taufik wal hidayah bidawal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.